gula lamun anu yang kepa nguli mah kojor mah dipoekeun bae gula. Dan mangulut, mangulut. Timbel. Seusap dampak, rambut selembar, getih satetes, napas sadami. Mugia ditampi bupati napa waktu. Gak bisa, rehna masyarakat Baduy anu parantos, miara alam, miara naon anu parantos, dididik berbuka ruhut, etan dengah bukan suka tapi pisan. Tah ayeuna tujuan nama Baduy Seba eta katampi mangga ayeuna mah urang sambil membuat ke Ibu Gede mangga ieu gitu mangga urang gitu. Selanjutnya kami persilakan kepada masyarakat Baduy asup ka pendopo angkat istirahat.